Bapak nah geuning mangga teh sareng nanaon. Bapak dan Neng mah yang jeung daging. Aduh Neng, bapak teh sanes teu hoyong masian mam Neng sareng deungeuna anu sae da kumaha ning pan bapak teh teu usaha jami teh gaduh kumaha daning kitu saya aya we nya Neng wayahna. Kumaha atuh Bapak? Kumaha atuh entos we kieu aya nama ka warung heula ngabon ka Mang Ojak nya piwarang nyanak nog sareng ieu we mie saur bapak kitu nya. Oh nya Bapak. Nya sok Neng. Ya Allah ya Robbi sing dikuatkeun we abdi sareng si Neng. Ngahadapi kehidupan model kieu ya Allah. Mudah-mudahan we kaharepna mah kieu. Mang punten ka warung. Aya naon Neng? Saur si Bapak nyenak la mie sareng enog kanggo Mam Neng. Bade ngabon atau napi bade meser Neng? Ngabon heula saur si Bapak. Ah Neng, ari ngabon mah nu kamari ge si bapak mah can dibayar. Komo baripan ari telur mah sareng mie teu diabonkeun da mahal. Panamang oge ngawarung teh nganggo modal. Entos we lah kieu ari Neng bade mama. Sareng kerupuk ieu we lah. Ari bade ngabon mah. Oh nya geus atuh. Nya jung canak we euih ngan wartoskeun ka si bapak anu kamari bayar heula kitu sama tanananya janten enjing ge tiasa ngabon deui aya dibayar heula mah. Oh nya tungkin kuning diwartoskeun ka si Bapak. Oh nya jung. Dasar jelema teu boga. Pagi mah bisa nanti ngan nganyuk we aing mah geus puguh nu kamari can dibayar oge. Nyahopan meureun ngawarung teh make modal. Ngan nganyuk we pangabisana teh. Punten. Kang. Punten. Ulan. Pak teu dibuka. Wios. Oh, wios anggo Wios teu dibuka mohon. Wios kaluhur teu dibuka. Hayang naon? Hayang rokok Kang ieu teh. Rokok. Mohon. Oh, rokok naon? Eta we lah nu aya lah. Nu aya 3 bungkus. 3 bungkus. Mohon. Oh, geuningan alhamdulillah si rajisna bade namu sanes. Henteu. Oh, henteu. Mohon. Entasan lah kedap. Mohon mangga. Iya Pak, rokokna Pak. Oh, sabaraheun? 125. Oh, eta 300 wios Mohon. lah. Canak we. Angsulanana? Mohon. Oh, mohon atur nuhun atuh nya. Mohon sami ya. Atur nuhun. Mangga Kang. Mangga Pak. Pak, udang atuh Pak. Neng, entos. Mang Ojak mah geuning masih anak kerupuk ka Neng teh. Ya Allah ya Robbi, tukang warung tega teuing. Tapi heureuh sakieu ge alhamdulillah kita aya deungeunna jang budak kembali urang teh jeung naon ge. Sok tuh Neng aya mah mamenya wayahna sareng kerupuk ge nya teu naon ge. Sing sabar ya Neng. Sing sabar nya Neng, da bapak teh sanes teu hoyong naon meser deungeunna sareng daging. Da kumaha tuh geuningan bapak mah teu tiasa usaha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bod mana keur naon? Biasa we ieu teh. Neng geser heula nya. Ieu mamna. Neng. Sadar imame Neng. Biasa gitu keur ieu nya teh mere dahar budak. Nah, geuning maneh mah tega ka budak teh mere dahar teh jeung kerupuk hungkul. Ada kumaha ning mangling. Eta ge mana ngabot ti warung ti Mang Ojak. Tadina mah rek titah ngabon ieu mie jeung endog tapi teu mere ning kur mere eta kerupuk. Bingung nya tah da. Teu boga usaha mah jeung kayaan kieu mah kumaha nih. Mun ikut tega bod tukang warung teh ka maneh mah. Sing sabar we bod maneh teh nya.
Nya Mang Oling. Eta ngomong-ngomong Mang Oling teh bari ka mana atuh? Ka ente bod urang mah ya perlu. Perlu naon Mang Oling? Asa rareuwas urang mah bener. Iya urang teh aya rezeki sawah panening euy. Oh, panen nya Mang Ling. Alhamdulillah atuh ari panen mah mata kitu ge hasilna alus merenya. Ya ngaranna ge tuh hasil panen mah kudu dijakatan bod. Nya atuh Mang Oling. Alhamdulillah Mang Oling nuhun pisan ge sing kagentosan deui geuningan Mang Oling masih kene inget kana jakat. Kana jakat teh teu kos batur ge nu meunang kintelan ge tika teh ingeteun kana jakat mah. Nya atuh eta mah kewajiban bod. Nya geus satu urang marek. Pamit heula nya. Oh nya atuh nuhun Mang Oling nya. Nya sami-sami. Ya tuh mangga bod nya. Nya mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Rabbal alamin. Menang rezeki nih. Alhamdulillah ya Allah.